orang sepi jaluna. Rekumaya daya tarik na moal. Geus masjidna kotor. Nu adana aki-aki pahili jeng sorak doma jalu. Jote imam nu nyeri huntu. Pantes dibere imam nu maruru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Jeung batuk heula deh. Untung bawa anuk dan tak-takna teh geus kolot. Iya kana budu dibujeng engelna wae walabon. Ya dibujeng engelna wae teh kumaha. Eh maca surat teh pabuliwet di poho. Inna poho deui teh inang jana teh ina atuh ina. Ayo ina-inaan teu maju-maju da poho deui. Inna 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 nu mana ieu teh abdi singgung. Aya nu ngomong di tukang kabok ina dilahi cenah abah. Ider teh imam agogo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek makmum ngaduakeun moal darah ka aing eta mah. Teu punten ka kiai punten pa ustad pajengan ieu. Terkadang masyarakat jauh giras jeung tempat ngaji tempat salat. Mungkin penyakitna aya di urang di kiai. Teu mampu memakmurkan masjid. Teu mampu menciptakan daya tarik. Padahal kan abdi mah wajeger teu pangandaranna, moal disebut ngaranna mah. Wah, eta mah geus. Bisa zaman bareto. Jaman santet newakan jelema leuwih beak 40 mah dibuang ka Ciwayang geus eta teh. Pijajauh heunjung tanya kapan. Nyangka aing bohong aing mah paeh sok geus nyangka bohong sok. Wawuh aing ngajeng jeger nu kumaha ka jelema nyaho aing ngajeng jelema dua jeung malaikat tungku aing teu wawuh. Milu jeung abdi umroh eta. Gusti ceurikna eta. Abdi mah ka haji isuk deui mah rek ka Mekah basa nyana kan eta. Dibawa ka Mekah teh taun 2015 umroh bari deui mun haji kakarek 2 bulan balik ke Mekah da keukeuh hayang umroh deui abdi mere ngajak inung Kang anu baheula inungna kungsi disenek-senek dipencit kuriling mun teu ditulungan ku hansip mah bakat ku goblok-goblok geus si eta sanggeus dibawa ka Mekah ka inungna jadi hormat wah kelas nami inung beureum nah ka inung teh teu sirik dilamotan ka inung bakat hormat-hormatna dibawa ka Mekah diumrohkeun nepi ka ayeuna geus aya 10 wangsulan mah umroh kamari memeh covid abdi tas keliling lintah kabur saya ngiling kabari menang 7 negara ke Moskow abdi terus ke Uzbekistan ke Samarkand terus ke Mesir ke Turki di Turki abdi ke Yordania kemudian abdi ke Israel di Israel ke Palestine ke Masjidil Aqsa terakhir abdi ke Abu Dhabi itu perjalanan hampir 43 hari saya keliling abdi tiap tahun tukang keliling dunia saya lintah kabur dengarkan aing mah nya ge guru abatasa gelarna ukur ST mintah parit ST ST teh sesepuh tahlil anu payu kana tahlil malin sarjana teknik sesepuh tahlil ST ieu saya lintah kabur bu ieu mah keur meunang kareueus boro-boro akang tukang ibadah ieu punten tukang arusaha pantes mun Allah mere berkah teh tapi sing inget lamun urang teu bener laporna setorna kana mere nikmat naon bedana jeung urang nganyuk mobil ka leasing atau nganyuk motor ka dealer aya di setoran mah kan tiap bulan aman mesin mobil mana nganyuk ge dipake anak pamajikan dibawa geuleuyeung geuleuyeung teu nyaho mobilna can lunas tapi aman da di setoran tiap bulan tapi lamun teu setor komo 2 3 4 5 kali ditarik wah Uber di jalan oge mah jangan keluarkeun surat perintah pengambilan unitmu. Urang sih ingat ya, umur, sehat, panca indera, panon ningali awas, cepil nguping letah bisa ngarasakeun rasa amis asin pahit irung ngameu, suku jagjag bisa dipake lek leumpang, panangan bisa dipake ngaraba, ya teh nikmat Allah. Ku Allah digratiskeun teu minta bayar pajak Allah. Teu minta sewa teu maja bayar pajak teu naon-naon. Tapi lamun teu setor ka Allah nu bogana da Allah mangan sahiji mintana oge.
Faskuruli walatakurun, minta kudu syukur. Cakap. Lamun ece nikmat kudu dibeli, ayana ya eknaros. Ece lamun soca dicokel sabelah, eknu katuh bae nu kenca. Digentosan ku artos tunai 500 juta setengah miliar, bade ditampi mon. 500 juta sabelah ece. 500 juta sabelah. Tunai setengah miliar. Tamahan jadi 600 juta sokta. Ece hayang sabaraha. Tuh. Ini terbuka harga. Tapi yakin bapak ibu telin terperiogi harta sudah baru tuh duit. Butuh mesin kamu di mata dong tina tak kayak ojol lain anak dibatkan butuh duit. Lamun gak kau jadi pasihkan 500 juta harga panon. Kami mikir lagi mengomong gitu teh. Ya Allah kau orang beri panon tiasa ningali panorama alam. Istighfar aja tak sadar. Kesabaran puluh tahun akan hari hidup di alam dunia make panon nu ieu. Allah teu minta bayar sewa, Allah teu minta bayar pajak. Geuning 500 juta ge kuce teu dibikeun, lamun ge dibikeun anggap we panon teh kenca ka tuhu dua geus samiliareun. Na panon wungkul samiliar bisi disakan di mata Allah leutik. Can jantung, can empedu, aya usus, aya ginjal, aya otak besar, otak kecil, saraf segala macam. Masya Allah, lamun kudu dibeli nikmat dina awak ek sabar ratus miliaran. Coba cari orang kaya di Tasik. Lamun Allah nuntut kudu bayar pajak, bayar sewa tiap-tiap hiji nikmat. Abdi yakin moal aya orang kaya anu cukup dengan harta kekayaan keur mayar nikmat Allah. Cahu moal mah. Cek Allah kop nikmat kabeh gratis di kami. Allah cuma minta hiji naon? Fashkuruni wala takfurun. Minta sing syukur nikmat. Ay syukur nikmat teh tidak salat-salat piwarang saung-saung tidak ke masjid berjamaah salat bari menang pahala menang ganjaran Allah manitah teh teu kitu-kitu wae sok sing bener satoranana teu bener aja jeung akang setorna dicopot ke Allah sia mah geus 50 tahun ge loh keneh bae ceuk Allah setor ka aing teu bener-bener aing cageur hayang milik rezeki aing di paraban ceuk Allah umal poe sia nginum cai menang kami. Cicing dina tanah menang nyeun kami di payungan ku langit menang kami geuning kitu laku cokot ku Allah pamiti stres tuluy setruk tuluy stop wasalam mah jauh ti kitu bana mah moal namahan kan teu dibawa eling teu dibawa sujud malain cenaning kafir ogenan loba ku Kristen beunghar ngaranna istidrak eta mah panyungkun ti Allah jang Islam lain kitu neangan dunia nu barokah alhamdulillah. Matematika moal mampu nyolehkeun anak-anak bangsa moal. Anak ece moal soleh ku matematika. PKN bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Mandarin ditambahkeun ayeuna moal mata jadi soleh anak ece moal. Anggere soleh mah kusentuhan agama. Sina hapaleun Al-Qur'an, kumaha akhlak nabi, kumaha akhlak wali, kumaha akhlak sahabat, kumaha akhlak waliullah, kumaha nabi nuju budak, kumaha nabi pemuda, kumaha nabi tos dewasa, kumaha nabi jadi panglima perang di medan tempur, kumaha nabi jadi pemimpin di rumah tangga. Tah eta nu bakal ngawangun janten putra anu saleh mah. Kata kuncina ngaji, diniah kudu hidup, wajib urang RW 10 abi ningali dinya aya madrasah. Eusian kadeh. Ya punten, sim kuring minta kabur. Abdi boga dulur 12 enung sabapa. Dulur abdi kabeh beda-beda kerjaan. Menjadi polisi, menjadi TNI, jadi pegawai negeri, aya dosen di Bandung di universitas yang paling terkenal, ngan aya hiji tukang dagang. Nu jadi ajengan mangan uing ngungkul sorangan. Leres ja. Ngan pun adi keur kuliah abdi ditarik. Tarang ngaji pisan. Di sekolah dinas ditanya ku abdi. Aisyah cegah yang naon hayu kuliah sakola ngaji tara siapa ke masjid tara atuh neuleuh-neuleuh kawas batu cenah hayang neangan gawe mun hayang neangan gawe tuturkeun aing loba jeung gawean teh jadi ajengan teh tukang digawe bisi nya kabohong abdi ngaji beurang penting teu pernah abdi ceramah sapoe sapeuting kurang ti 3 titik paling seutik abdi ngaji 3 kali ceramah sup-sup ngaji muludan ka sohor ngaji muludan ayeuna ngaji muludan iwal peting ayeuna wungkul ngaji sapeuting hiji teh peting tadi abdi 2 titik 2 tempat balik ka imah jam 2 janari berarti jadi ajengan teh loba gawe isuk teh abdi isuk-isuk geus kudu ka Majalengka deui teh digawe deui petingna isuk di Panganaran deui keneh teu nanyakeun ge terus abdi macet nepi ka beak bulan silih mulud masih mulud dan keneh jumadil awal mulud dan keneh
bulan Jumadil akhir mulu dan kene. Lamun bulan Rajab eueuh sejarah Rajaban sigana Rajaban gerek mulu dan kene. Ngan pedah Rajab aya lalakon anyar ganti judulna Rajaban. Bulan puasa ganti judulna Nuzulul Quran. Bulan Sawal ngaji halal bihalal. Bulan Hapit rek berangkat haji mun teu dikopidikeun syukuran haji. Bulan Muharram tahun baru hijrah teu beak proyek haji teh bisa ka jadi ajengan teu digawe. Mending lancet abdi mun jadi polisi, abdi pedah boga lancet jadi polisi. Ah duniana kitu-kitu we sarua. Dilintah kabur. Boga mobilna hiji bari meunang ngiridit. Lancet abdi nu jadi PNS, ah duitna teh eta di alas sabulan sakitu. Lamun abdi ayeuna jadi pegawai negeri kira-kira makani ukur SMP di abdi mah pertengahan SMP kelas 2 eureun aing. Da kaburu ulah cek bapak moanya cenah aing boga anak 12 eueuh nu ngaji hiji acan. Aing nu kudu ngajina teh ka abdi wungkul. Aing nu 11 mah teu titah ngaji, ai abdi ditekan dipaksa kudu ngaji pokona bisa mami kudu ngaji. Ngaji sia mah kudu ngaji, sia ngaji. Hari abdi cita-cita hayang jadi polisi kita tadi nanti. Bener aing mau jadi polisi teh hayang dilalu lintas aing. Yang tumpak motor nu gede teh kungsi meuli aing make buileng-buileng teh hayang mah kitu, hayang kui-kui-kui-kui aing bonggong resep teu leutik kana kitu. Aing cek pun bapa alah nyip sia mah deuh atuh. Awak 1.5 meter kurang. Huntu keuseun. Jaba siap mah pinuh ku hapur baheula mah baheula ceuk ayeuna mah tapi sehat bukan sehat cadu aing mah sehat awak aing sugan aya hapur sagede kutu eueuy sehat baheula eta mah ceuk bapa moal katampa baheula sia mah jadi polisi kumaha eta hapuran sia mah moal katampa jaba penek bebel jung sia mah ka pasantren yo dikaponokeun mah moal diukur ceuk bapa teh nu hapur tadi pariksa mesing eksim jadi tampak eh teh hooh kan kapal santri mah tadi tanya jangkung tadi meteran entah aing sugan aya hapur eueuh entah kita rima tapi abdi tahdus bin nikmah ceu aduh sanes agul data kabur maharam dibandingkan jeung dulur nu 11 abdi paling makmur ekonomina ternyata milik rezeki mah Allah nu ngatur abdi mau ngahaji geus 15 kali. Abdi mah calo haji lain. Makelar haji lain nang kalau dibabarikeun ka Mekah. Umroh abdi geus 21 tahun dugi ka ayeuna. Haram selama 21 tahun abdi ti tahun 2018. Ti tahun 2000 tak saudara salapan, pokona dugi ka ayeuna teh 21 tahun abdi can ngajaran sataun teu nincak Mekah. Tiap tahun abdi ke Mekah minimal 1 tahun abdi 3 kali aya 4 kali aya 5 kali ini di manon jaya teh pulang anting ayeuna lamun rata-rata 1 tahun 3 kali we kali 20 tahun geus 60 balik abdi meulein ageul mun eucen aing nanya Mekah ka abdi tah aingna tarang Mekah mata ka tarar ka aing kabeh dina tarang Mekah mata di dieu dah pakat ku geus nyaho aing apal jeung jalan tikus-tikus nanyaho. Nah, lanjut abdi pegawai negeri tukang dagang uget-ugetan ke Mekah sakali umroh boro-boro ke 10-an balik padahal cek teori numpang kokoro nanti kudu abdi saya hanya guru abatasa saya jadi pelayan dan khodim pesantren abdi pelayan pesantren pelayan santri pembantu abdi mah khodam ngarana ogen unggal poe abdi ukur masjid dapur imah imah masjid dapur dapur masjid imah kasur tumpak itu siklus tamahanana eta cuma siklus tamahanana wungkul tapi da Allah nu ngatur rezeki ah menang sok tingali ku eceuk ye kira-kira potongan jelema sangsara lain jawab sia sing bener sok pangnempokeun ye kira-kira potongan jelema sangsara apa lain sarua jeung tukang dagang boga imah gede anyeun pejabat nyeun imah opat lantai dicor beton saya boga lintah kabur batur boga imah di saban kota aing boga imah di saban titik lintah kabur sok abdi boga pamajikan hiji komola munyanu cacak henteu anak salapan jadi 10 epang milangkeun ku eceu bojo hiji abdi teh anak salapan minantu opat geus 14 tamah we incu salapan 20 22
23 tambah abdi bibitna hiji 24. Lamun miftah parid ayeuna paeh. Lamun sayang mati menghadap Allah Ta'ala. Kenapa paeh mah urusan Allah. Teu beunang dimungmung, teu beunang diulah-ulah. Cenarek beuceuh heula ti payun abdi paneuri, eh abdi mah bener ce abdi. Bisa cerek manawat ti heula abdi paneuri, ridho abdi. Atawa dibalikeun aing abdi paneuri eceuh ti heula maot ka paeh. Geus urusan mati mah urusan Allah nya. Teu kudu ditakuti tapi harus dipersiapkan. Eueuh hartina sieun tina paeh, manu teu sieun paeh, paeh nu sieun paeh kalau leuwih tereh. Lamun abdi maot, abdi paeh, paralun, teu aya niat kibir saeutik, maka ngagedean hate urang dieu. Lamun abdi maot, anggota kulawarga nu ditakul, dipikul ku abdi ekonomina daharna pakena teh 23 di imah wungkul kakarek ngitung anak jeung minantu. Abdi mah mobil mun dibagikeun ka pun anak ka minantu hiji ewang mun abdi paeh cadu moal beah. Abdi boga mobil leuwih ti 30 anak kincu aing mun ku 23 aing mobil loba. Tanya ke Haji Ihab. Ting urang lengo unggul aing ge boga mobil naon geus bosen aing mobil kabeuli aing. Dua ti Lamborghini mah cenah jaran boga aing. Ngaran-ngaran mobil mah geus kaasan aing kabeh aing boga lintah kabeuli ceuk. Mercy S-Class boga, Masterpiece aing boga, mobil jaman Firaun PW nu gede nu leutik aing boga. Jeep Willys aing boga, hardtop boga, mobil jaman kiwari aing boga, Pajero pangheulana boga aing, Fortuner geus bosen. Lain niat kabur ceuk saha lamun budak eceu bisa ngaji mah tak sangsara. Jawab. Buktina abdi ge SMP teu tamat ukur jadi guru ngaji batasa. Saya teu sangsara. Allah masih percaya abdi meyakini gudangna rezeki gudangna milik. Siapa yang dekat siapa yang merapat eta nu bakal menang. Ulah dimilikan hayang ku Allah teh. Dirizkian hayang, hirup hayang bahagia, hayang tenang, ari kelaku siga cereuh bulan eueuh rumusna tuh. Kudu kembali ka Gusti Allah. Insyaallah pangpangna diniah kudu hidup. Ngaji mingguan kudu datang. Kabeh warga masyarakat kudu hadir. Kalau perlu absen ku RT ku RW sina datang. Sebab hiji jelema doraka bakal jadi ngondang wabah malapetaka sakampung salamur eta bakal beak kabeh. Teu mungkin Allah ngalungsurkeun azab dunia angin puting gempa bumi kemarobe kebanjangan kemahe kahalodo sagala rupa gunung meletus banjir bandang lebih ka beak nyawa jelema minimal aya hiji we. Lamun gempa bumi angin puting aya nu paeh umat Kangjeng Nabi geus pasti eta teh siksa ti Allah ta. Lain cocoba dinu kitu mah adab da cik Allah geus janji umat Nabi Muhammad moal maot pada gunung bitu, umat Nabi Muhammad moal maot pada gempa bumi, moal aya umat Nabi Muhammad maot pada banjir bandang. Mun aya nu paeh lain cocoba deui siksa dunia pasti di dinya di lembur eta di negeri eta di kampung eta di kecamatan eta tergantung titiknya di mana. Aya jelema anu boga kasalahan ngan teu daek pangbalik pikir ka Allah Taala. Jadi we mewabah kasarerea al azabu ya ummus shalih wa thalih. Aya geus turun siksa mah tara pilih bulu nu bener nu ngaco di eret di kabeh ku Allah. Nabi Musa nangis ka Allah unjukan Gusti ari nyiksa jelema teh tong dibeakeun kabeh. Cuma Nabi Musa kan geus disengat teh ku getih, ku angin, ku kutu, ku bangkong, ku tuma, ku gempa, geus ku sagala rupa. Salapan rupa we siksa kaum Nabi Musa teh. Tiap disiksa aya we korban teh umat Nabi Musa ge. Nya Nabi Musa unjukkan ka Allah Taala, ulah sok disiksa Gusti anu saleh, anu ibadah, anu iman mah. Itu we nu garoblog bungkul nu kalapir disiksa mah. Jadi waler ku Allah teh. Bereng teh tataman euceuk, terang tataman. Naon? Sirum naon nyata eta sok magarayan kana pengpelangan jeung sirum bodoh sirum atuh tangkala mah sakali ngegel jeung eta mah ujug-ujug pinuh jeung maremu tataman mah gemerong kana sampean Nabi Musa ari jelotot teh ngegel hiji eta nu ngegel teh hiji digali ku Nabi Musa eta tataman sia bari ngancing huntuna paeh teh kabeh ditaros ku Allah Musa kunaon eta tataman Gusti nu nyocokna sabaraha hiji hiji naha geuning dipaehanana kabeh mun nu dipaehan teh nyocok wungkul
Nyata bisi kebujung nyocok, cacak-cacak hiji nyeri, komamun kabeh memeh nyocok, podaran heula pabita, cekalo aing ge kitu. Jelemana doraka hiji sakampung siksa ku aing kabeh. Sakacamatan doraka hiji nageun ku Allah kabeh. Sing arti ulah make usul ka kami nyiksa jelema tong dipilihan mudah-mudahan jadi pepeling. Ngalangkungan peringatan hari sumpah pemuda prakarsa na para nonoman pemuda karang taruna sasuhunan oge prakarsa na warga masyarakat wali murid di madrasah diniyah peringatan maulid nabi tiasa diselenggarakeun abdi minta mudah-mudahan aya asarna aya tapakna bisa merubah perbaikan urang. Hapunten nu kasuhun lamun bahasana kasar tidak ada niat takabur komo lamun niat sindir sampir ampun paranun teu aya. Ieu mah saling mengingatkan di antara kita, hanyalah Allah yang akan memberikan petunjuk kepada kita, hanyalah Allah yang akan merubah nasib perilaku diri urang masing-masing. Dengan bermunajat ke Allah taala, mudah-mudahan urang sadaya menjadi insan-insan terbaik di mana ku Allah dimawatan irahwai bari panjang umur engke dina ujungna maot nyandak iman Islam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika lihimi. Ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'an karami. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ka ketua pemuda karang taruna, ka sesepuh papayung lemur Pak RT, Pak RW, ka sesepuh agama, ka faraki para satin, hapunten boh bili aya nu teu raos karaosna ku Bapak Ibu. Eta mah nu awonna, nu lepatna tina kabodohan abdi, nu leresna tina agama Allah. Hapunten nu kasuhun, sanes keuheul, sanes nyerekan, sanes awon sangka, mung ieu mah tabeat abdi we adatna nu geus kieu. Jelemana awon genggerong bade dihapunten ku sadayana, bade dihapunten ku sadayana. Moal ngamuk, moal kasinggung, moal ngamekan. Oh, ulah ieu urang ngamekan ku kae. Hapunten anu kasuhun ka akang-akang sadayana. Hapunten, mudah-mudahan sekali deui diberkahan ku Allah taala pertemuan anu ieu jantan deterjen penghapus semua kotoran di masa lalu. Alhamdulillah. Karang taruna bangkit. Insyaallah engke muludan, muludan deui pangampun karang taruna mah. Menak bulan Rajab, Rajaban deui. Menak tahun baru Islam, Muharraman deui. Terus we jadikeun agenda khusus setiap hari besar Islam, hari besar nasional, sambut dengan sesuatu yang sangat bermanfaat. Insya Allah. Pamunut ti sapalah sawios panitia piwaran doa pada hayat lagi kesekian kumaha doa dia tanya. Manamun teu disebut doa teh mun asa misah. Ya? Niatan ngadoakeun ibu rama urang niatan.